Mana urang tadi ke mana? Eta aduh kalecing. Bari budak leutik. Eta bari maok we gitu kan. Heeh, halus. Ayo, mana Cit ke mana? Tingkatkan, bro. Iya ke mana? Tadi teh ka mana nya poho deui aing. Oh, tadi teh nyiseup. Heeh. Di balong batur tapi. Di mana? Hah? Di mana? Wing tadi main doger modal aing tadi eta. Ah, poho di ngaran. Aing pareumeun ieu. Ah, sia marah riweuh tah. Allah. Ah, ah. Ke mana? Urang ini. Ulin. Bosen. Sakieu wae hirup teh urang teh sauh kamajuan eh. Ini sapi teh. Can niat. Oh no. Jangan tuh teh. Mang, ajuan lain Mang. Ya, suara aya nu gegeroan itu saha? Mohon sim aing. Muhun Jang, iya apa tuh kadarieu? Udah apa? Ya ya ya. Ayo, ayo. Kumarana ieu teh si Jang teh. Ah, luntang lantung we biasa. Ieu tuh ai bade ngiring mah. Lain heula. Biara cukup atuh. Mun bakal. Mang, mang, mang. Kieu abi teh hoyong ngiring ngaos geuning. Manya hirup teh hayo we kieu. Oh, sae pisan Jang. Tapi tes di mana ieu teh? Ah, biasa we geuning. Luntang lantung. Muhun. Atuh ari baheula tuh diacuk heula. Oh, mohon siap, siap. Siap. Di mana gitu? Diantos, diantos di musolanya. Oh, siap, siap. Oh, atuh Mang aing balik heula nya Mang nya. Nya, siap diantos. Nah, barudak aing. Aduh, baju kieu teh. Ah, cuman. Lah, karieu aing. Hareudang. Kieu mun sung lah mun. Baiklah. Ah, borok yang araya can. Eh, ya ya ya. Marana lalila aing. Akur mana jelila. Mani heula aing teh lah. Man ieu tuh siga jelema. Yang ieu ngarasi si gacet eh. Ya, tepuk aing. Kumaha disebutna tuh? Aing kieu tuh nya. Make diterapkeun ge tinggal gitu. Ari aing. Yakin kajengan lah. Aing kudu bertahan. Cit, cit, cit. Hareudang sia. Cit. Cit, ari aing kieu euy. Anjing si kasih cepot. Naon kieu? Ya sareng. Kopea, oh kieu kopea teh nu kieu. Tadi dorong, kieu teh cit. Bisa mah euy ngaji. Woi, kamarana euy? Kepo. Mending urang maraling lauk. Rek ka mana? Lauk ih. Heuh, kitu lah. Insap ieu. Mending nguseup deui lah nya dinu balong batur. Dieu Mang, dieu Mang. Rek ka marana atuh dak? Aing milu. Rek ngaji Mang, mun nya hayo hirup teh kitu atuh lah aing. Oh, heueuh atuh dak. Dagoan milu urang euy. Dia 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 dia. Oh, sok. Ayo atuh lah. Nah ya, malah deh. Barudak abang baradeur. Siap dia dia. Siap insap ya namanya insap. Onion. Kenalan. Palingan tadi teh terus hujan atuh euy. Palingan tara aya Oh, atuh nyon. Si jalan karker. Gua tuh alabras ya perang ke masjid, ke masjid ya buat sarolat. Ayo lah, ayo, ayo, ayo. Siap, siap, siap. Kubur emang. Sok, resep, resep euy. Alabras heula atuh tuh ternyata berat kali arek mau ke laut. Oh, Jago gura ai batu teh. Kali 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 kali. Sok. Man mana heula mana heula ya. Aing sampai lagi kumaha teh? Ieu we man. Jang jauh bebas ya. Dan poho. Harayu berah pangareuyeung. Ayo, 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 ayo. Nah, mana beungeut bares ya? Abdas, siang siang. Ah, abah lah. Kumaha duaan lagi. Ah, sekarang barudak. Mah di sarung teh euy, geura di sararung. Ah, tuh aing. Ari si Apud. Mantap. Mantap. Tadi sawah tadi manangan ngaheureuyan ka kolot. Mas, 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 mas diri pere pere pere. Pere. Siap, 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 ya, kurang salat. Udah bisa sarung? Lain. Teu bisa kok. Mang, kumaha itu? Tingali ya, tingali. Iya, iya, di sarung teh sok. Ari baru. Ari baru. Iya ya, delehkeun ya. Eh, siapa aja? Tadi aja. Sok, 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 sok. Tempat tuh ajengan nyarekan. Geus kieu aing ah. Ngawaro ka kolot geus. Geus. Geus sok we jang ditalikeun tak kitu. Eh, areges areges areges. Sok, bareng ngajar-ajar. Kang Onyod sok komat Kang Onyod. Nyod, komat nyod. Nyod, nyod, nyod. Naon Mang komat teh dahareun nya. Anu lada atuh. Ari sia Ci ngomong teh. Era eta teh mah ajengan sia teh kunaon. Sok ya urang bener kan eta teh baju tah, urang salat kuat. Hareureuy wae atuh. Kieu nya. Yo nya. Oh, sok kancingkeun. Geus. Sok kuat kancingkeun lah. Urang salat sok di mana dia ya? Ngaret dari itu tuh ngaret. Langsung mana lah. Kuat kuat hareureuy wae kunaon. Sing bener kancingkeun teh. Tangan kopiah teh. Geus geus. Kemana we hadro lah, adana diajar sok. Ah, aing ah. Kapatitah. Oh, sok atuh, sok. Sok mareta mareta mareta. Sok sok. Sok sok. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamati shalah qad qamati shalah. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Garane. Terus atas atas hayu. Oh, siap. Siap siap siap. Sok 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 sok. Allahu akbar. Oh, akbar. Allahu akbar. Sami Allah. Ya Allah. Allah. Oh. Akbar. Ngomong. Ayo Mang kade hitut Mang. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asyhadu an la Cepat urus barudak euy. Bisa soal aing. Ngobrol aing ge kieu kitu. No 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 no. Cik atuh maneh teh. Iya iya nu baong teh nya. Ieu nya. Manehnya. Ah, Maneh Kalau numpakan batur keur salat teh. Mang, tulungan Mang, tulungan. Atas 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 jang. Eh. Atas. Oh, yap yap. Cari cari cing cari cing mana mana dia ngaraji cari cing. Sok cicing teh. Balik kolotnya. Gara murah. Ai, geuning kelas sarare itu barudak. Oh no, Mang. Aduh Mang. Garuga garuga urang ieu urang diajar urang diajar. Diajar naon Mang? Ah. Garuga. Diajar naon Mang? Ai diajar ieu. Ngaos, oh orang ngaos, orang ngaos. Mai deh, mai deh. Mai deh. Kopiah mana kopiah, kopiah. Bawa. Di mana mana mah? Eta kancingkeun acukna, acukna kancingkeun. Tiris Mang. Kopiah, kopiah, kopiah mana kopiah? Kopiah. Ah. Kieu nya. Kieu Mang. Kopiah. Wah Mang, kieu Mang. Asia. Aya di u. Tah. Ya, ini kan. Nah, Nah, lain kitu. Kitu tah. Sok, ayeuna mah duaan deui, mana kopiahna duaan deui ieu. Enak eung. Gaduh. Wios, wios. Enjing deui mah nyanak, enjing deui mah nyanaknya. Siap, Mang, siap. Kalelo teh mah da. Siap. Siap. Tengah bejaan. Kalelo mah. Oh, Soleh, satos, satos, sia ge satos, soleh. satos. Tah, ayeuna mah urang diajar ngaos. Pakai heula kacamata aya geus kolot mah teu kacariri. Ah. Aya ayeuna mah. Aya ka deuleu, Mang. Aya lho, Mang. Aya cu aya aya. Sok, sok, sok. Ngaji naon, Mang? Ayeuna mah urang diajar kana kalakuan urang. Ah, sok. Nah tuh, ah gancang-gancang naon teh? Diajar naon? Ngaji. Ah. Wah, tuh nuhun Allah. Ngaji aksara engke nya. Aksara naon? Sunda. Ayeuna mah urang ngaji kalakuan urang. Ayeuna urang diajar kana akhlak anu sae. Muhun, Mang. Abi teh pamangsadan hoyong ka dieu teh mata ka dieu ge hoyong diajar bener. Meureun nya jelema ge da hayu moal hayu gelo. Sae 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 sae. Nya alhamdulillah atuh cu ari gaduh emutan kitu mah. Tah. Anu ieu na anu saena nyaeta urang teh ulah diajar jahilnya. Bisi cara Abu Jahal engkena. Saha eta teh? Saha Abu Jahal teh mana? Saha Abu Jahal teh urang mana, Mang? Tah, Abu Jahal teh nyaeta pamanna Nabi. Anu osok berbuat jahil ka Nabi. Anu akhirna manehna jadi cilakaku polah sorangan. Tah, kajeng ulah diturutan eta Abu Jahal. Siap, siap, siap. Mohon, mohon ya. Kumadi, kumadi, kumadi. Cerita, cerita. Kumadi. Tah, anu satuluyna urang teh ulah diajar ceceremed. Ceceremed teh naon? Bisi ka cangred. Heuh. Ari ceceremed teh naon? Ceceremed teh nyaeta nyokot barang anu lain milik urang. Tah, eta teh ceceremed ngaranna teh. Ulah sok ceceremed bisi ka cangred. Leuheung-leuheung lamun kacangredna teh ku lamak, kumaha lamun ku beusi dibangkol tah cilaka. Nya. Nya, nya, mun. Duh, nya nya teh urang teh. Sanya kale teh. Duh. Loba dosa ka urang lembur. Najong nomor terus dikunculkeun urang terus diberi pelajaran. Anggar we kieu. Tah, syukur ari terus gaduh emutan gitu mah nya. Tah, ayeuna mah tinggal urang ngarobah sikap urang dina kehidupan sapopoe anu tadina awon jadi sae, anu tadina kurang merenah kurang pernahkeun urang. Tah, kanggo wengi ayeuna mah sakitu wae, engke wengi engke disambung deui nya. Siap. Oh, sakitu. Nah, bari bade aruih mah. Tah, kajeng hilapnya. Aya lamun teh mah aya nu pernah dijailan kurang, penta dihampura. Lamun teh mah urang pernah kasalahan lampah kungsi nyokot barang anu lain hak urang, tah suhunkeun ridona ku urang nya cu nya. Siap, siap. Nuhun. Nuhun, nuhun, nuhun. Siap. Nuhun atuh Kang ya, bade uih heula nya Kang. Nuhun, nuhun, nggak, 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 nggak. Nah. Nuhun, dipayun nya Kang nya. Nuhun, nuhun, nuhun. Assalamualaikum, hatur nuhun ya. Waalaikumsalam. Mangga, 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 mangga. Awas. Geuning betahnya euy cician teh. Hati-hati di jalanan. Ya, ya Kang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi-wargi, urang sadaya tiasa nyana kasimpulan tina ieu carios yen jalmi mah teu anger dina hiji martabat anu tadina baragajul hiji waktu mah insaf atanapi babalik pikir. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa nyonto nu saena tina ieu carios oge nu awona mah eta mah minangki hiburan dina acara ngareah-reah marurang kali urang dina memperingati Isra Mi'raj. Atur nuhun ka sadayana, sakitu bae ieu carios ti balad pemuda. Atur nuhun ka para pemuda, mudah-mudahan sing janten kamangfaatan oge pemuda sing aya dina kemajuan salamina, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.